Hadirin yang berbahagia, selanjutnya marilah kita simak bersama tausiah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh yang terhormat Sayyidina Al-Mukarram Ustaz Nana Gerhana Cimaung Kabupaten Bandung. Kepadanya dipersilahkan. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'an lillahi من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دا طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله إذا اللهم صل وسلم وبارك عليه Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiyya ba'dah kalayan nyebat nyebut nyebit asma Allah nu maha welas tur maha asih teu pernah pilih kasih kanu bungah kanu sedih runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah robun gopur nu maha ngatur dihandap miwah diluhur mikanyaah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladan figura piguru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat kapara tabi'in tabi'ah nu kekeh pageh nyekel sunah kapara kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana teu unggut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan mundut kanu maha agung muntang saraya kanu maha kawasa nyarande ka Gusti murbehing alam moga-moga gempangan urang sadaya sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Moga-moga riungan urang sadayana kengeng ridho magfiroh ti Allah Rabbul Alamin. Para asatid asatidah kori-koriah mubalig-mubaligoh tokoh agama alim ulama nukusim kuring dipihormat guruanen pikensim kuring ais pangampih pupuhuk lemur bapak kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD
Ibu miwah bapa sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun anu dagang, kunaon dagang jawabanana hayang untung. Kunaon tani, nu tani mah hayang hasil. Ari ibu pangaosan hayang naon. Eubeus si hayang pangih jeung ura. Eceuk ibu pangaosan teh hayang menang elmu. Maka gerat tanya ka ustad nu deket, naon gunana elmu? Jawabanana al ilmu nur, ari elmu teh cahaya. Lamun elmu cahaya berarti urang baroga elmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tapi naha kenyataan baroga elmu tapi hirup poek wae. Kabeh ge arapal elmu tahajud tapi naha unggal peuting sare wae. Kabeh ge arapal elmu infak jeung sodakoh tapi naha pakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal elmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea tapi naha ka Bandungan ustad ge sok burger wae. Ibu oge apal ka salaki kudu hormat tapi naha duit leutik jamotrot wae. Berarti lamun kitu elmu teh hampura, karek apal can jadi amal. Da cahaya tina eta elmu teh eueuh deui iwal ti amalna. Tah urang manu hadir di ieu kabeh ka asup kuring karena elmu teh karek apal can jadi amal. Saha atuh jalma nu bakal menang elmu? Hiji syaratna jelema nu bersih hate. Keur mah hirup bodo katama saban geureuh ka batur, bodo saban geureuh dibere we elmu ka jelema nu kotor hate. Keur bodo wae loba nganyarikeun batur, komo dibere pinter moal teu ngaleyek batur. Naha sabab sumber hatena kokotoran. Harta oge sarua keur mah hirup sangsara. Katamah tudang tuding wae ka batur, batur beunghar dituding nyegik. Batur beunghar majarkeun nuyul. Nu sangsara hate kotor, maka harta moal eunteup ka jelema nu kotor hatena. Naha sangsara wae nganyarikeun batur komo beunghar moal teu adigung ku pangaboga. Mata ternyata maju munurna hirup manusa gumantung eusi hatena. Mata hakekat nu ngaran kahirupan lain nu kudu dialusan teh awak, tapi nu kudu dialusan mah tah eusi hate. Ibu hayang geulis babari tinggal make skincare glowing glowing bodas bodas buka tiung da punuk mah angerenge. Blus kana bab rumah tangga skincare kabedak dengan sangu henteu akhirna beungeut bodas awak begung. Panuk itu tenyiksa sorangan bari hakikatna mah ngalusan awak mah keuna kuruksa. Buuk hideung jadi bodas, lempang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol. Orok eueuh huntuan seuri lucu. Nini beak huntu seuri muring kak bulu punuk. Abah baheula keur ngora ngadahar sukro dorok-dok mata keresep nu ngadenge keur ngora. Geus kolot ngadahar sukro da ngadon mengbal di jero. Sakapeung mah huntu katelag sukro kaluar. Mata ternyata ngalusan awak mah keuna kuruksa. Sageulis-geulisna ibu tetep ulah sok gumeulis, sakasep-kasepna bapa tetep ulah gumasep, eujeung teri ge urang teh berharga kene teri. Teri pae hargana 50.000 sakilona, panggeulis-geulisna di dieu tuluy maot teuneun di pasar da moal aya nu meuli. Matak hebatna manusa, alusna manusa, lain beungeutna, lain hartana, lain pangkatna, lain gedongna, tah eusi hatena. Well. Matak nu kudu ku urang dirawutan teh ieu geuning hate. Tiung saragam da keur nanahaon. Baju saragam keur nanahaon, tiung saragam, baju saragam, lamun hate teu saragam. Tak ieu mah geus rada kasindiran ieu. Keur naon tiung saragam, baju saragam, lamun hate teu saragam. Poe ayeuna teh umat Islam teh jumlahna nepi ka 80%, tapi naha ngamajukeun Islam eta sorangan nepi ka hese. Lantaran hiji leungit ka saragaman hate. Quran sarua, hadis sarua, agama sarua, nabi sarua, Islam sarua, Ka'bah sarua. Nah, bet kudu pasea berarti aya nu teu sarua. Naon eta? Tah eusi hate nu sabenerna. Well. Maka hate teh kudu bersih.
Lamun jelema bersih hati moal sirik ku kamajuan batur, bakal atoh ku kaalusan batur, tak eta mah hati bersih. Lamun hati nu kotor batur beki maju beki amek urang nempok kamajuan batur, tinggal tanya aya naon dina hati sabenerna. Batur nyen gedong nyeri sirah, batur meuli motor ratug angen, batur meuli sawah muntaber, batur meuli mobil paeh. Berarti anu nyiksa sebenarnya lain Allah. Tah nu nyiksa mah sebenarnya lakuning lampah diri, dirina sewang-sewangan. Matak nu ngaran hirup, bersih hate bakal cicing dina angka kosong. Ari jelema kosong teu boga naon? Naboga naon geus sok ibu? Lamun nya ibu baheula geulis, pertahankeun eta geulis, bareto 30 kahanap geulis, geuning ayeuna mah geus eueuh ieu geulis teh. Lamun bener geulis nu ibu kudu bisa dipertahankeun, geuning henteu. Malahan boga budak hiji gumeulis, dua cumentil, tilu pakusut, opat abut-abutan, boga budak lima pudeg-deg awak ngabeukahan. Kasus nomor hiji beak ku sorangan, salaki manalako pe kana tabang da mewatan. Init ka kantor desa ngayakeun senam 2 tahun senam hayang langsing deui kasemula. Kada kalah ka beuki gede atuh. Naha nu sok senam, beres senam, goyobod, comro, misro, liliwetan ongkoh, toong salaki kunaon ngabegangan mikiran hutang urut goyobod. Matak nu ngaran hirup mah naon urek dipake alat kasombongan tina hirup. Bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, mampu dimampuhkeun, pinter oge dipinterkeun. Berarti sagala-galana aya dina pangaturan Allah, manusia mah nol teu boga naon-naon. Matak pinter tong diaku asa aing pang pinterna, daek tong diaku asa aing pang daekna, alus tong diaku asa aing pang alusna, na ka mana Allah atuh? Apan sagala-gala ge pengaturan Allah bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, cerdas oge dicerdaskeun. Ternyata nu ngaran hirup tong legeg pedah disebut batur. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, teu hararayang. Naha make jeung teu hayang sabab kuring nyaho kana gawe. Lain butuh panyebut batur disebut ustad tuluy irung jadi bubareuh. Tapi mana atuh gawe na tah palebah ustad kiai ajengan batur nyebut kakuring nyebut ustad nyebut kiai mana gawe na sedengken gawe na ustad kiai ajengan teh warosatul ambia pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peting bareuh sampean ladang tahajud. Ustad mana nu bareuh sampean ladang tahajud? Lamun mah di dieu aya anu bareuh sampean kuring yakin eta mah lain tahajud nu pasti nama asam urat. Aya tugasna Nabi ngawariskeun bageur ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Nana gerhana boga jam tangan pentak ku ibu dibikeun moal. Heh, ta ibu teh suudon. Apan ibu ge perkara nu diimah dipentak ku kuring deuk dibikeun moal. Heh, ai pada-pada jadi jelema pedit ulah silih omongkeun. Tuh geuning urang teh karek disebut batur, Pak. Disebut ustad teu katempo tugasna, disebut kiai teu katoong tugasna, disebut ulama teu katempo tugasna, matak ulah legeg pedah disebut batur. Apan disebut pejabat oge lantaran ayana rakyat, da eueuh rakyat mah jara di pejabat nyarek mingpin cucunguk. Mata keur para pejabat teh sing sadar bahwa jara dina pejabat teh lantaran dicoblos rakyat, matak sanggeus jadi turun atuh ka rakyat. Sing wawuh kana ka susah rakyat, sing nyaho kana ka bingung rakyat, sing apal kana ka nyeri rakyat. Ulah maranehanana gering ka Singapura ai rakyat ka rumah sakit ge hese, ai manehanana gawe babari ai rakyat ngap-ngapan. Bener? Sok ayeuna nyaralon deuk nyalon naon we? Eureun rakyat tong nyoblos. Jadi moal. Matakna kanu jadar di pejabat teh lantaran pamere rakyat. Geus jadi teh entong geblus ka alam gaib sing areling atuh ka rakyat. Aduh. Bener nya. Keuheul atuh da. Matak ibu bapa di dieu kade sing alalakur sanajan beda pilihan. Wajar da alam demokrasi memusuhan ulah tuluy-tuluyan,
kekeh nu bakal nyieun jasa mah tatangga sabeulah, dulur anu deket. Moal Prabowo datang ka dieu, aya nu maot mah moal angere ustad nu deket. Matak tina politik ulah nepi ka pasea komo nepi ka saumur-umur mempertahankeun eta politik, batur nu jadina ebo anu nyeri huluna. Bener? Matak lalajoan politik rakyat acuh we. Deuk saha we. Kitu pan rakyat mah. Kamari pemilihan presiden sing teu boh milih saha Anies Baswedan. Naha milih Anies hayang jiga Jakarta. Ari ibu di mana? Di Majalengka. Ajing teh ibu nu sabeulah hayang ka saha abdi mah Prabowo. Naha hayang Prabowo karunya 3 kali keok wae. Ternyata rakyat loba nu karunya Prabowo jadi. Sugan we atuh da Prabowo jadi teh lantaran dicoblos atas dasar karunya geus 3 kali eleh wae. Susuganan Prabowo ge sing nyaah ka rakyat, sing karunya ka rakyat. Nu hiji deui hayang Ganjar Pranowo. Cing teh ibu naha milih Ganjar Pranowo? Resep koloteun jeung dewasa. Naon cirina? Puisan kabeh. Inilah politik rakyat. Teu meunang diganggu gugat. Aya pasea eueuh. Tah matak dina urusan politik tong pernah silahkan beda pilihan tapi ulah coba-coba papaseaan. Ibu maot anger ustad nu deukeut nu nahlilan. Ibu maot anger ustad nu deukeut nu nguburkeun. Telepon Prabowo ayeuna. Pak Presiden di sini ada yang meninggal, pasti jawabanana sorry ye, sorry ye. Coba tatangga deket, dulur deket, ayo nu maot ngabring bejaan Pak Ustad, Pak Ustad ayo nu maot langsung jawabanana oke gas, oke gas. Matak sing alakur jeung dulur, sing hade jeung tatangga, situasi politik ulah pernah terjadi perpecahan antara urang jeung urang. Tetep kun payakun ma Allah nu boga. Well. Da moal bisa disebut pejabat eueuh rakyat. Moal disebut pintar eueuh nu bodo. Matak jelema pinter kudu bisa ngoncoran jelema bodo. Aye kanyataan geus pinter ngadon ngahina nu bodo. Deuk ngahina mah teu kudu pinter jadi jelema belegu ge bisa. Disebut beunghar apan kudu miskin. Matak tugas jelema beunghar mah nulungan anu butuh, nalang nu susah, perhatikeun imah bututna si miskin pek bantuan, perhatikeun budak yatim pek pangsakolakeun. Tak eta teh tugas harta jelema beunghar. Bari nu miskin mah gede jasana, aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyieun kuburan. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran. Tahlil 100 poe si miskin tara eureun. Matak bejakeun ka jelema anu beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam, maot si eta bikeun paculna mangga ngadamel kuburan sorangan. Manusa ulah coba-coba goreng jeung batur, kekeuh hirup di dunya butuh ku batur. Bapak make kopeah menang batur, make sarung menang batur, baju menang batur, calana menang batur, sapatu menang batur, maot dikubur batur, ditahlilan batur, diboehan ku batur, matak bejakeun ka jelema nu sok goreng jeung batur, narek hirup sorangan hirup anger manusa mah butuh ku batur. Well. Nana gerhana bisa ceramah seperti ayeuna lantaran aya jamaah. Leungit jamaah narek ngomong jeung temok. Matak ternyata ceuk ilmu hakikat, lain batur kudu ngahargaan urang, tapi urang kudu ngahargaan batur. Lain batur kudu ngajian urang, tapi urang kudu ngajianan batur. Lain batur kudu ngahormat urang, tapi urang kudu ngahormat batur. Weh. Apan kanyataan mah urang mah musafir hayang dihargaan ku batur, sedengkeun dirina can bisa ngahargaan ka batur. Bener ya? Jelema nu kosong hate bakal meunang sagala rupa ilmu. Lain sakadar tina Quran, lain sakadar tina hadis, lain sakadar ti kiai, lain sakadar ti santri. Anjing sekalipun asal hatena kosong bakal jadi oncor ilmu pikeun jelema nu kosong hate. Sakadang anjing. Watak sim kuring di lemura yeun mira anjing tara dicarekan. Nah, nu maraban si itu teu ngaganggu ieu. Malahan ka anjing teh pangih jeung anjing, punten cing teh pun guru. Nepi ka cek tetangga nyebut nu gelo hari teh sabulan. Rada gelo cenah na gerhana mah rada gelo. Cing teh kunaon nyebut nu gelo? Maknya guruna anjing. Ah, kali-kali mah bapa jeung kuring perlu guguru ka anjing. Palebah mana urang kudu guguru ka anjing?
sanajis najis nabaham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalayan make taneuh, tapi najis nabaham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantol awak padeukeut hate rujan saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanjerian batur. Aduh, marukan lain agama eta. Kumaha ceuk agama? Salamatul insan min khibdi lisan. Salametna jelema gumantung bisa jeung henteuna ngajaga letahna. Nyeri we hate inung bapa, nyeri we hate salaki, nyeri we hate dulur, hampura. Salat ditolak, zakat ditolak, ibadah ditolak. Allah moal ngahampura dosa manusia, samemeh eta manusia silih hampura antara manusia jeung manusia. Bener. Dosa biwir. Otak ulah coba-coba ngarendahkeun batur, ulah coba-coba ngahina batur, ulah coba-coba mitnah batur, ulah coba-coba nuding batur, bisi urang maot can menta hampura, tah nu matak jadi berat di akhirat teh lantaran loba jelema nyeri hate di dunia bari urang can menta hampura ka si eta. Wayahna bubar ti dieu. Pangajian teh ulah jiga pangajian oray. Tinggal ku bapa oray, ganti kulit anger ngaran mah oray. Tah boa-boa urang pangajian teh ukur ganti tiung, ukur ganti baju, teu ganti jeung hate-hateana. Nu teu akur anger, pasea anger, nu pedit anger, nu kedul anger, nu goreng kakolot anger, nu goreng kasalaki anger, ai pangajian mah unggal minggu. Tah palebah eta ngaji naon atuh? Aduh. Da hakikatna mah ieu pangajian wallahu alam, kuring ceramah wallahu alam. Jawaban anu paling pasti jalma anu bakal dibere kasalametan innallaha ma'ana, saestuna Allah babarengan salawasna jeung awak urang. Na ari ibu pangajian ieu jeung Allah da teu inget. Mana bukti? Pedah we loba kieu teh nu datangna nana gerhana ngararaku sok. Heeh, berarti lain jeung Allah pangajian teh jeung naon? Hayang pangi. Jeung da ai kuring pan beda jeung batur Pak Ustad hampura. Pan ai batur mah Ustad teh gelemreng pan gamis ngangsar, udeng badag, sorban ngagaplek, tasbih dicekelan, nepi ka mustami teh narangtung wilujeng sumping al-mukarom, da ka urang mah eueuh nolol tina mobil juga langsung well, well, awan wassalamualaikum. Patokan nu ngaran hirup tong lalajo wujudna, tong lalajo bentukna, tong lalajo jirimna, gerat toong, naon nu diomongkeunana, aya alus pek pulungan, eueuh alus tolak we da kuring ge manusa biasa. Moal aya jelema hirup sampurna. Mun ka batur pangeresa nyungkeun doa kamu pun anak, da ka urang mah lain, Pak Ustad nyungkeun dipoto. Nepi ka aya beda cing teu. Kunaon atuh kuring beda jeung batur? Henteu, teu beda. Sakadar bajuna, sakadar cangkangna, sakadar wujudna, sakadar jirimna, eusli nama anger kuring ge Islam kene, Islam kene, nu diudeng ngomongkeun Islam, nu dikopeah ngomongkeun Islam, kuring oge berusaha ngomongkeun Islam, nama kejung kudu pasea ku baju. Bener ya? Da pangajian karena baju mah babari bangkrut atuh. Sabab ibu-ibu ngagugu ka kiai hese ngagugu ka salaki. Mun ceuk kiai Senin kudu bodas, bodas kabeh. Salasa hejo, hejo kabeh. Rebo beureum, beureum kabeh. Nepi ka Sabtu gonta-ganti baju. Kumaha ceuk salaki? Eureun ngaji teh naha jangar kudu meulian wae baju. Oray ge ukur ganti kulit teu ganti eujeung ngaran-ngaranna acan. Angur lalajoan tu hileud. Hileud kabeh jelema sieun ku hileud. Cicing 40 poe 40 peuting ngabuntel dirina. Maka nolol jangjang tina hileud robah jadi kukupu, kabeh jelema resep kana kukupu. Susuganan atuh urang ibadah teh sing jadi hileud tina teu pikar resep ku Allah, tina dibenci Allah, tina ladang ibadah teh sing jadi dipika cinta ku Gusti Allah. Allah bakal mika cinta ka saha ka jalma nu aya perubahan sifat hirupna. Nu goreng kakolot bubar teh dieu datangan mahampura bapa hampura,
biung ngupingkeun ceramah nana gerhana kaharti gening amal ibadah ditolak teu ditarima lamun inung bapak nyeri hate ku bibir abdi tiba heula ngajengkelkeun iseut gede ngeselkeun gering abdi mariweuh hapunten can bisa mulang tarima nu sabenerna jasa nu moal bisa kabayar iwati jasa inung bapak kanu ngaran anakna. Ibu bisi boga dosa kasalaki bubar ti dieu tepungan geuwa tangkep. Ibu balik ti dieu teh geuwa tangkep salaki ayah. Ceuk salaki teh kunaon maneh balik pengajian jadi lebah tobat. Aya perubahan. Naha surga ayana di inung bapak, surga ge ayana dina salaki. Matak ibu jeung bapak pentak karidoan inung bapak, pentak karidoan salaki. Ayana batur teu pangaosan ka dieu bae. Bisa jadi batur ibadahna ku carana. Di imahna keur nyangu keur masak salaki datang cek salaki naha mah teu ngaos bejana ayanana gerhana hapunten bapana hiji teu acan widi ti caroge teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki geus sidik ibadahna nu paling curiga ieu datang ti lohor bua minta izin heula bua henteu tah anu henteu leuwih hade balik cik urang mah teh teu pangaosan. Kahiji can aya izin anu nomor kadua na bisi bapak lapar mate nyangu masak nyamel hayu we urang tuang sasarengan ibadah itu teu katempo ku bapak ibadah itu teu diedeng-edeng ternyata ibadah mah itu ayeuna urang ka dieu can tangtu boa-boa ayeuna ibu ti lohor di dieu keneh balik engke jam 4:30 salaki teu daena keur pepelengkingan dina kursi neangan sangu eueuh da kuring yakin ibu ka dieu can nyangu-nyangu acan engke balik 4:30 kumaha ceuk salaki ti mana jug di hoak pan ibu nya pangaosan atuh matakna ceuk aing ge datang aya pangajian teh heula lain atuh nyangu-nyangu heula masak-masak heula ku sorangan we atuh nyarek pamajikan pangaosan nyarek derepa saya matak hakikat ibadah mah lain nu katempo lain nu kadenge hakikat ibadah mah tah nu karampa jeung nu karasa bener pak ayeuna kuring ceramah nah geus jadi ibadah teuy apan jawaban inaloha ma'ana saestuna Allah teh babarengan jeung awak kuring tah cobaan lamun bener kuring jeung Allah taun hareup ulem deui tong dibayar datang moal. Hota ibu telain jeng Allah, jeng suudon. Dua kali tanyain dosa nanti. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy teu datang, catet ku bapak, berarti kuring lain jeng Allah, jeng naon, jeng duit. Bener ya? Hese 1000 jelema nu hayang bareng jeng Allah. Anger we, keputusan terbaik mah adalah Allah. Ibu baheula bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ternyata teu tulus mutuskeun nyeri hate galau oke stres ibu teh teu tulus dikawin ku nu kasep bari beunghar kurumuy weh aya nu petot akhirna ibu narima da sidik keur stres der kawin jeung nu petot ayeuna geus kolot kieu ku ibu kajawab ternyata keputusan Allah adalah keputusan nu paling hade naha mantan ibu anu kasep gunta ganti wae pamajikan sabab salingkuh wae boga modal lantaran kasep salaki ibu anu petot teu hayangeun salingkuh naha da moal payu inilah keputusan Allah jadi Allah deuk nyalametkeun manusia lain ku cara logika manusia tapi Allah nyalametkeun manusia ku cara Allah subhanahu wa ta'ala. Kantos ibu piknik mayar 1,000,000 bus geus siap tuangan tosayogi bekal geus aya capek ibu ngagoler heula dina korsi ngadon karek nepi ka subuh bus ningalkeun amek dicarekan laklak dasar supir rada gelo duit 1,000,000 teh gede lain leutik dijieun status Facebook engke deui mah tong hayang puknak piknik garelo kabeh tatangga oge amek ibu teh saking ku amek cicing dina korsi nyetrekeun TV jam 10 aya berita di SCTV berita na teh bus dari Majalengka tikusruk kana jurang maot kabehanana deuk amek kudu amek cara Allah nyalemetkeun manusia kadang-kadang dibere kekecewaan dina hirup
matak bapak jeng ibu bisi pernah kecewa hirup, itulah cara Allah nyalametkeun manusia. Sabab urang mah bodoh, teu nyaho boro-boro kana takdir batur, kana takdir urang ge teu apal dinaon-naon. Bener. Naik kuring apal kana takdir rek jadi penceramah teu. Nepi ka ayeuna ge teu sadar. Mata keuh ampura we. Calana biasa, baju biasa, ngomong ge ngomong biasa. Nah, da kuring mah lain manusia luar biasa, kuring mah manusia biasa-biasa. Matak datang kuring ka dieu tong dikeprokan. Da kalaka asa jadi japati rek diadukeun. Biasa. Pakades oge ngarasa dirina teh biasa-biasa. Wawuh jeung rakyat, apal jeung rakyat, nyaho kasusah rakyat, apal pangabutuh rakyat, padahal jadi kades teh talung kana jadi ustad katimbang jadi kades. Ustad menceramah sajam balik ngagemol. Pak kades samutan sajam setengah. Da moal aya panitia ngamplopan kades. Nu aya ge lamun panitia kakurangan dana, maka kades jadi dana talangna. Mata keur kuring mah ukur ngadoakeun ka Pak Kades, teraskeun hancagarapan janten kades, ulah mikir sakali dua kali, malahan mah pek deuk saumur hirup ge. Sabab lamun kuring jadi kades bakal kacau. Atau Pak Kades jadi ustad, sarua bakal kacau. Mata ternyata nungaran hirup, silih hargaan dina potensina masing-masing, taeta ngarana persatuan jeung kesatuan. Apaan alam perbedaan? Nah ari bapak lalajo ustad barareda da beda. Aya ustad tepan anu nerangkeun tentang karuhun padilah, eta mah Abuya Muhyiddin ti Sumedang. Aya oge anu ceramahna bari solawatan, aya marawisan, eta mah Kiai Haji Salimul Apip ti Kutawaringin. Lol deui nu ti Cihanjuang, eta mah anu kantos di ieu tempat taun kamari, Kang Ubay. Lol deui anu make laken jaket kulit, eta mah Epi Effendi, eta teh ustad lain banar doma. Lol deui nu jiga ojek online, ta eta mah urang. Ah cek mate hayang ngulem teh ustad teh anu bari curhat kedah ngulem na mamah dedeh. Sabab program nage mamah dan aa curhat dong. Iya dong mah, caroge abi mah nyeburutnya tuh usaha. Kuma cek mamah dedeh, kuma sia. Ah abdi mah hayang ngulem ceramah teh anu lentong, ta eta mah aa gim. Aa gim mah pansoran nage lembut. Saudara-saudara yang budiman, alhamdulillah ya, AA bisa hadir di Majalengka ya. Apakah ibu-ibu senang bertemu dengan AA? Ya, AA yang kurang senang ya. Hidup itu harus digunakan untuk berzikir. Orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang kurang berzikir kurang tenang. Dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang ya. Tapi AA ini sadar bukan panggung AA, tapi ini panggung AA Nana. Jadi AA cukup sekian dan terima kasih. Wih, AA Agim teh gaya AA Agim. Ah, mama hayang ulem ceramah teh nu bari nyanyi. Eta mah oma atuh. Oma irama mah pandakwana teh bari nyanyi, Pak. Nepi ka aya ibu-ibu ceurik atuh. Cing teu kunaon ibu, boga dosa cenah ka inung bapa. Nah cing teh ingat kunaon dawuh nu ceramah dengekeun radio cenah oma keur nyanyi tentang inung bapa. Oh karamat. Hai manusia teneng teng teng teng, hormati ibumu yang melahirkan. Nah sok ibu nyieun musik abdi nyanyi sok. Sing eucreug atuh musikna. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Roma lumayan pandakwah bari nyanyi ngagideg ongkoh sadar ongkoh. Matak Roma Irama mah da tibaretona takdirna jadi penyanyi, matak suara nanti halus.
Da lamun kuring mah goreng. Da Roma Irama mah cenah. Mun ibu jatuh di tajong, aduh, gitu pan. Roma Irama jatuh di tajong teh, aduh. Oh cenah, abdi ge cenah. Bapak kasih blok ku cai, ku pemajikan, ku kopi. Ku majik bapak, au. Da Roma Irama mah, au. Mata anu pikenekeun ka ciri, lamun jalma pikenekeun sorana tari. Modal kuring yeuh jadi kenek da alus atuh. Ceka sorana ge Bandung Bandung Bandung. Majalengka, dua deui ce, dua deui ce. Majeuh jadi kenek. Kabayang teu lamun Roma Irama jadi kenek, pi omongeun. Bandung Majalengka, dua deui ce. Kumaha ceuk urang Majalengka dina penumpang? Al-Fatihah. Ngadon tawasulan. Matak manusia boga takdir masing-masing, orang tong sirik ku takdir manusia boga takdir masing-masing. Geus takdir nama yeuh sanajan kuring kieu bajuna kieu calanana kieu ngomongna kieu na arinana gerhana jadi mubalig lain takdirna, bisa jadi itu adalah karena takdirna sanajan kieu. Cobaan atuh engke mah ku RW make gamis sing ngangsar, udeng sing badag, tasbe sekelan. Kumaha ceuk rakyat? Aduh, RW anyar tobat. Takdir lain ayana baju, takdir lain ayana kopeah. Tapi takdir aya dina kudrot jeung kakawasaan Allah. Matak satiap manusia nu hayang katitipan ku perkara kanyaah Allah, hate modalna sing hararade. Bener. Pak Kades jadi Kades dua periode dah hatena dalam meningang ka urang mah cantang tuh saperiode periode acan jelema kieu ai Pak Kades mah geus sok aduh jantan Kades bari ieu nu hadir teh warga Pak Kades cing urang hayang nanya ari kamari basa Pak Kades nyalon kabeh nyoblos ka Pak Kades kabeh henteu cirian Pak Kades henteu. Gening ieu Pak Kades teu dendam. Rutilahu teu nanya sugan nyoblos abdi atawa lain. Anu teu nyoblos abdi coret. Henteu. Tah ieu ngaran pamingpin disebut Siliwangi, sili-silih, wangi seungit. Jadi pamingpin teh kudu bisa nyeungitan kana kahayang rakyatna, jadi pamingpin jadi solusi keur pangabutuh rakyatna. Melaan henteu dirina, nu penting rakyat. Ningan ka urang jadi Kades deh. Nu nyoblos, edek bere bantuan, nu teu nyoblos, coret dina kakak sakalian. Paingan, Pak. Sabab jalma teh gumantung eusi hate. Lamun bapa hayang maju, tinggal pertanyakeun, apakah jeung geus maju jeung hate-hatena? Lamun hirup hayang beunghar, apakah geus beunghar jeung hate-hatena? Loba jelema beunghar tapi pedit hatena. Rakyat nu sangsara teu kabelaan, anu butuh teu katulung, yatim teu kabere, nu sangsara teu kabantuan, berarti karek beunghar hartana can beunghar nepi ka eusi hate-hatena. Bener. Otak ieu perlu aya nu muludan. Maulid Nabi Muhammad. Keun bae da ieu mah sesebutan. Pan jalma teh aya nu osok, aya nu tara pan kitu. Aya nu osok muludan, aya nu tara. Tong sok pasea. Anu osok pek tuluykeun, anu tara keun bae hargaan ku tarana, teu kudu nyaritakeun nu batur dan nu urang ge can kapigawe. Bener teu Bu? Tong nyaritakeun nu batur dan nu urang ge can kapigawe. Ayeuna muludan meeling kalahiran Kangjeng Nabi 12 Rabiul Awal poe Senen tahun Gajah. Lain sakadar urang eling kana lahirna Nabi, tapi urang ge kudu eling kana akhlakna Kangjeng. Tak ayeuna urang apa geus bisa miconto akhlak Nabi. Lamun acan berarti karek bisa meeling lahir Nabi can eling kana akhlakna Kangjeng. Heh bener. Matak ulah nuding batur oge. Ulah pasea pedah batur tara muludan keun bae. Da urang ge anu osok cantang tu mampu migawe ladang tina eta muludan. Nabi lahir ka alam dunia tanggal 12 Rabiul Awal poe Senen tahun Gajah. Aya naon dina angka 12? Bapak salamet ku angka 12, kuring salamet ku angka 12, kabeh manusia salamet ku angka 12. Naon eta nu 12?
lain harta, lain bana, lain pangkat, lain jabatan. Naon atuh 12 teh? Iman, Islam, Ihsan. Bareng. Iman, Islam, Ihsan. Iman genep, iman genep, Islam 5, Ihsan hiji. Genep jeung 5, 11, 11 sama hiji. Ta eta nu matak mawa kasalametan teh, matak jelema maot didoakeun ku sararea sing ditampi iman Islamna. Teu teu sesugan aya nu maot sing ditampi gedong sigrongna, henteu. Ternyata modal manusia nu paling hebat, lain harta, lain bana, lain pangkat, lain jabatan, ternyata modalna 12, iman, Islam, Ihsan. Itung kabeh 12. Mata kana harta be aja, kana jabatan be aja, kana kakawasaan be aja, tapi lamun geus nyangkut paut kana nilai iman, Islam jeung Ihsan, nyawa jadi tanonanana. Mata ulah sok pasea ku harta, bari harta ditinggalkeun keur naon dipaseakeun. Jing. Ieu mah rada ka sabet sararea. Tong pasea ku harta, bari harta ditinggalkeun. Pan eueuh harta nu milu. Gedong cicing, mobil cicing, sawah cicing. Harta dipaseakeun, bari harta ditinggalkeun. Nepi ka lanceuk jeung adi teu akur-akur saumur-umur lantaran parebut warisan. Maot duanana nu diparebutkeun teu ngajedog. Teu nulungan seuteuk kacan. Tapi nu kudu ku urang dipaseakeun mata modal hirup urang, Pak. Budak teu ngaji, sengor. Bapana hese salat, sengor. Pan ibu mah lain. Lamun duit saeutik nyengor, mun salah kitu salat karunya tunuheun. Ngararaku sok. Bener? Budak urang pinter basa Inggris, bangga. Budak urang can bisa bacaan salat, da heuteu bangga. Budak tita sakola dihoa. Tapi budak pak teu ngaji-ngaji, iraha ibu hohoa. Guru ti pamarentah gajina 5 juta, guru ngaji sapamerean. Bener ieu teh? Heus sing mikir eta bekal pi akhiratan. Init kamu 2 juta ludes. Init ka masjid celek-ketek 10.000. Berarti pak aya nilai iman, nilai Islam, nilai Ihsan anu kurang. Init kamu balanya 2 juta beak bangga diri tos balanya 2 jutaan. Init ka masjid boga duit pak 1 juta 100.000 10.000 1.000 deuk mikeun nu sabaraha. Oh bener. Berarti daek teu daek urang keukeuh pak hubu dunya kana dunya diedankeun kana akhirat mah hampura. Aya dangdut lalajo ti jam 10 nepi ka jam 5 ibu-ibu nepi ka hese balik nagong. Diajak ku salakina hayu balik ceceng rame keneh. Pangaosan dibere sajam setengah getek bujur hayang mantong. Nyoo HP 3 jam panon nepi ka belel neuleu tuluy. Tapi titah maca Yasin malam Jumaah 5 menit heuay tug kerek haytuna teh. Bener. Daek teu daek, sadar teu sadar, diukur ku sorop kitu saha jelema nu geus kuat iman Islamna. Matak tuluy-tuluyan urang hirup diajar jeung diajar lain ngalehkeun musuh nu itu, lain ngalehkeun musuh nu eta. Sabenerna musuh nu paling nyata tah awak sorangan. Zaman Jepang jeung Belanda masjid dijaga Belanda, tapi masjid pinuh nyawa ditanonkeun ka jeung paeh di jero masjid. Dupi ayeuna masjid aya nu ngajaga ku Belanda? Teu aya, heunah kosong. Deuk nuding saha bapa? Deuk nuding Belanda, geus eueuh. Deuk nuding Jepang, geus leungit. Saha nu rek dituding? Musuh nu paling nyata poe ayeuna lain Jepang, lain Belanda. Tah awakna bapa masing-masing. Matak samemeh nyarekan batur, carekan heula awak sorangan. Bener? Genah ai ceramah loba nu unggeul teh demi Allah. Heuh meureun ngarti. Matak dihina batur tong kasigeung. Dipitnah batur tong kasigeung, dituding batur tong kasigeung, eta mah musuh leutik,
Musuh nu gede mata lamun diri apal kana hukum tapi temi gawe eta hukum. Musuh pak model kuring ceramah kieu dahate mah hayang eureun. Naha era? Era sieun alus omongan tapi goreng kalakuan. Asli pak, lamun lain takdir-takdir teuing jadi penceramah hayang eureun. Era sieun alus omongan tapi goreng prilaku dina hirup. Sedengkeun eta teh hampir deket kana nyata. Apal dalil sedekah pan teu jeung gebrona. Cing ngararaku naha sarupi nasib sareng abdi. Arapal dalil sedekah pan teu jeung gebrona. Heu bener, Pak. Heu sok ngararaku da abdi ge apa? Apal dalil tahajud henteu jeung praktekna. Apal ulah memusuhan tapi naha aya kageuleuh ka sasama dina hirupna. Berarti urang teh hampura didinya geuning tempat teh karek nyaho karek apal can bisa berbuat amal. Nah nagerhana ngomongkeun yatim miskin peletuk mah ceuk Pak Kades. Bener ceramah teh yi karaos pisan ku Akang kudunya ah kanu leutik nya cing Pak Kades jelas. Heuh ayeuna mah kieu weh amplop keur ustad moal dibikeun. Terus deuk dibikeun we ka yatim. Kumaha jawaban kuring? Tong kitu. Ulah kitu. Da eta mah sakadar ngomong we kitu sote. Bener ya. Heuh naha atuh matak urang ulah jumawa ku pangaboga. Ulah jumawa pedah pinter ceramah. Ulah jumawa pedah sagudang ilmu. Allah mah lalajo amalna lain lalajo jumlah tina eta ilmuna. Ilmu luhur kudu bareng jeung akhlak nu luhur. Ulah ilmu luhur tapi kasasama nya campah, kabatur ngahina, kasasama ngaledek, di mana ilmu nu sabenerna? Well. Alah, karaos rupina mah nya. 12 tah, iman, Islam, ihsan. Ihsan anta budallahu ka annaka tarahu. Anjeun ibadah cukup kami cek Allah anu nempo anjeun keur ibadah ngamalkeun eta ge cantang tu bisa Pak. Urang ibadah cukup Allah anu nempo urang keur ibadah. Anger ibadah urang mah hayang katempo batur sok diedeng-edeng ka batur malahan sok hayang publikasi ka batur. Deuk tahajud nyeun status heula OTW tahajud. Ternyata eubeuh nu komen isuk-isuk langsung dagang biwir. Kumaha dagangna asa tunuh nakunaon tahajud pan penting kumasia we ah leungit ihsan anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah anger awak urang mah ibadah hayang katempo batur hayang dipuji batur pangajian hayang disebut ahli ngaji ceramah hayang disebut pinter daek ka masjid ge hanya sebatas hayang disebut ahli masjid di mana ibadah nu sabenerna bener. Sedangkan Allah mika butuh iman, Islam, ihsan. Parantos urang ihsan. Beh. Boga kongkorong anyar gede edeng-edeng. 40 gram ya teh tisalaki ladang ultah. Kumacik tetangga saha nu nanya. Genok lur. Pingel tidio nepi ka dieu ge anger sok hayang ditemong-temong. Nepi ka nyampeur pangajian ge gigi brig jiga nu setruk. Hayu urang pangaosan. Leungit ihsan pak matak hakekat ngaran ibadah sabodo teu dianggap ku batur sabodo teu ditempo batur sabodo teu dipuji batur naha hakekat ibadah mah cukup urang jeung Allahna lain urang jeung balad barayana rada hese nya. Kadua sanyaahnyaahna bapa kanu jadi pamajikan keukeuh maot bapa mah moal milu. Sugan di dieu mah aya kitu sugan pamajikan maot salakina nepi ka ceurik bebeakan. Bapak ari abdi bade jeung saha nyiring we ka jero hoyong dikubur. Lamun abdi tukang nguburkeun deuk dijejeg pak. Jug deuk init mah ka ditu. Kubur ku sararea. Moal teu rarawesan ka luhur deui. Tungguan geus natus poho ka almarhum. Buuk dibeureuman deui, rok paronok deui, ulin beuki deui, malahan mah begerna ge jiga angkot eueuh penumpang. Padahal nalika maot ceurikna bebeakan wararadul atuh nya. Matak cinta sejati
lain cinta manusia ka manusia, tapi cinta sejati adalah cinta Allah ka makhlukna, cinta Nabi ka umatna. Mana bukti cinta sejati cinta Nabi ka umatna? Urang teu apal, urang teu nyaho, urang teu pangih, tapi urang milampah parentahanana. Inilah cinta sejati. Wajar ibu nyeun kahadean ka salaki da meunang usaha salaki. Urang daek ibadah, daek muludan, bari urang tetepung jeung Nabi, teu apal pakieu-kieu jeung Nabi, tapi urang daek. Inilah bukti cinta sejati umat ka Kangjeng Nabi. Bener. Hepan urang teh teu hirup jaman Nabi, tapi urang ngayakeun acara sarupa kieu bentuk cinta ka Kangjeng Nabi. Maca solawat jeung jalmana urang teu apal, jeung jalmana teu pangih, tapi urang sabada salat sok ngaos maca solawat. Solawat naon we nu dibaca? Ieu ge bukti tanda cinta na urang ka Kangjeng Nabi, bener? Apakah Nabi cinta ka urang? Cinta. Mana bukti? Nalika nuju sakarat Kangjeng Nabi dieureunkeun ku malaikat, maka Nabi bertanya, "Hei malaikat, ari umat kami sakaratna nyeri?" Maka cek malaikat, leuwih ti nyeri. Cek Nabi, tumplekkeun ka nyeri sakarat umat kami, bikeun ka nu ngaran Muhammad, kami teu tega lamun umat kami nyerina dina sakarat, saking kunyaah eta ka umat. Wajar lamun urang aya kanyaah ka Nabi, sabab Nabi ge boga cinta sajati ka nu ngaran umatna. Bener. Tuh, nalika Sayyidina Hasan tos uningaeun bahwa Sayyidina Hasan jeung Husain bakal maot di Karbala, maka istrina Nabi, "Ya Rasul, ngadoa supaya eta ulah terjadi, sabab anjeun mah deukeut jeung Allah, ngadoa moal burung diijabah ku Allah." Lamun anjeun geus apal yen Hasan jeung Husain bakal maot di Karbala, cegah ku anjeun ulah terjadi eta takdir. Cek Nabi, "Moal bisa, sabab doa kami disimpen engke keur di akhirat keur umat kami." Nepi ka keluarga pak terbengkalai teu didoakeun, tapi umat ku Nabi teu weleh didoakeun. Hebatnya. Tinggal balik kana awak urang, ladang muludan teh aya hate jiga kitu. Beuh, barang dahar ge sorangan emang sebodo batur menteu ge. Udur ge dipesat we capedang. Mang sebodo nu gigireun menteu oge. Artina muludan urang karek sebatas meeling kalahiran Nabi, can eling kana akhlakna Kangjeng Nabi. Oke, urang buka. Nabi dipasihan anggur ku tetanggana, "Ya Rasul, ieu anggur dituang ku Kangjeng Nabi." Gigireun Siti Khadijah, dirawu sapiring, lep dituang ku Nabi. Siti Khadijah ngaburileng. Kumaha cek Siti Khadijah? "Ya Rasul, kunaon anjeun barang tuang bet nyalira? Naha teu emut ka abdi salah ku bojo anjeun?" Cek Nabi, "Lamun ku kuring ieu anggur dibikeun ka anjeun, sieun nyigeung perasaan anu mere. Naha haseum?" Keren tuh, Bu. Nah, teu mere pamajikan haseum, sok sieun anjeun morelel nyebutkeun haseum nu mere aya keneh. Embung kami nyigeung perasaan jelema nu mere. Aya teu Islam di urang nu kitu. Embung nyigeung perasaan batur. Urang mah kadang-kadang ngomong oge, "Wah, Pak, nyasaak kana perasaan batur." Bener. Hiji tah teu katurutan. Naik deui nu kadua atuh akhlak Nabi. Belenyeng init salat subuh di juru kota Mekah aya Yahudi bari lolong. Ku Nabi disampeurkeun dipasihan tuang. Geus dipasihan tuang kumaha ngomongna? "Anjeun pemuda alus ngantong deket jeung Muhammad. Muhammad jelema teu baleg, Muhammad jelema teu eucreug, Muhammad tukang sihir. Kami rujit ka nu ngaran Muhammad, lamun aya kami hayang nyeduhan." Kabayang teu ku bapa. Isukna Nabi Muhammad datang deui, dihuapan deui. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Ieu urang muludan unggal tahun hayang nanya, "Bapa lamun barang bere ka tatangga, tatangga ngahina bapa, ngaledek bapa, mitnah bapa, deuk mere deui moal." Alus, alus. Ladang muludan teh alus. Ayeuna ibu, lamun ibu barang bere ka tatangga, tatangga ngaledek ibu, deuk mere deui moal. Sarwana. Bapa geus ditanya, ibu geus ditanya, tinggal kuring. Eta kitu bebengok maneh. Lamun kuring barang bere ka tatangga, tatangga ngahina kuring komo hareupeun, isuk deuk mere deui, cicing tong ngajawab. Level penceramah leah hate.
odok odok ngan tungguan dua poe lamun si eta ngabudah tuluy ka rumah sakit berarti diendrin ku abdi mah. Moal aya jalma nusa sampurna Kangjeng Nabi urang oge hampura jauh keneh jauh tanah ka langitna, maka urang selamat dunia akhirat lain karena amal urang tapi karena Nur Muhammad pancaran cahaya ti Kangjeng Nabi Muhammad. Bener? Demi Allah, salat urang leungit husuna majarkeun teh surga. Nah surga teh aya di Garut kitu. Memere salat hayang husu ge saha nu geus bisa, Lur. Bener, Pak? Sataker kebek eta salat hayang husu anger, konci leungit ingetna salat pamajikan. Karek takbir, cur hujan inget kana pepoean. Hayang husu wae memeres husu nepi ka detik ayeuna ngacung saha nu geus bisa. Matak tong sok lalajok abadah batur, tong lalajok kagorengan batur, awak urang ge omeaneun keneh. Well. Maca Quran, datang hoream, pangajian ai daek ka masjid, can istiqomah. Eta depan awak urang teh di dinya tempatna. Heeh. Matak urang ka surga, urang salamet dunya akhirat lain ku amal ibadah urang. Kunaon atuh? Nur Muhammad pancaran akhlakna Kangjeng Nabi Muhammad. Maot Kangjeng Nabi Abu Bakar tampil, Aisyah pagawean naon nu poe subuh sok dilakukeun ku Nabi? Barang bere ka saha ka Yahudi anu lolong, maka ku Abu Bakar dituluykeun. Nalika Yahudi keur calangap langsung dibobolkeun. Lep cek Yahudi. Nah, ieu mah lain jelema nu biasa. Dan nu biasa mah lamun kuring lapar ditanya heula, kakara dihuapkeun. Ieu mah teu ditanya lapar jeung teu janji diwawalkeun. Cek Abu Bakar da kuring mah lain nu biasa. Saha nu biasa? Muhammad ngeluk tungkul, nyerucut saipanon, Yahudi murtad, Yahudi ngaledek, Yahudi musuh. Tapi mendengar nama Muhammad ngeluk tungkul, ngagabruk ka Abu Bakar. Hei Abu Bakar, anterkeun kula ka pajaratan Nabi. Deuk naon? Dua kalimat syahadat diucapkeun. Ternyata Pak, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyebar lain ku pidato tapi nyebar ku conto. Hayu urang? Urang mah pidato alus conto eueuh. Nya wayahna kudu ngaku. Urang mah pidato alus conto mah eueuh. Salah sahiji bukti Nabi ahli sodakoh, Masjid Badag bumi butut. Nabi ahli sodakoh, kurban setahun 60 onta tapi bumina butut. Cing ieu umatna rido kikituan. Masjid alus ima butut rido Pak. Teuing nya tanya atuh kuring. Mun kuring mun ibu bapa boga duit 1 M, deuk milih nyeun imah, deuk milih nyeun masjid imah. Tanya kuring, eta kitu bebengok maneh. Lamun abdi boga duit 1 miliar, milih masjid, milih imah, sarua. Milih imah. Kumaha atuh masjid? Ngencleng we di jalan. Ternyata urang mah Pak nilai iman, nilai Islam, nilai ihsan teh leutik-leutik kacida. Matak ulah waka ngaku surga, ulah waka meunang ridho Allah. Pagawean urang ge talung ti kaneun, tempoeun jeung omeaneun. Bener bener bener. Sugan atuh nu katilu ah. Sugan. Nabi di masjid bertanya, "Abu Bakar, kunaon si fulan teu datang ka masjid?" Ceuk Abu Bakar, "Udur ya Rasul." Kumaha ceuk Nabi? "Urang longok." Bereng ti masjid ngalongok nu udur. Tata cara Nabi ngalongok nu udur. Sabara poe anjeun gering? 3 poe. Geus ka dokter, parantos. Beak sabaraha? Beak 500. Mun ceuk pikiran ayeuna. Kumaha ceuk Nabi? Tong jadi pikiran. Yeuh ku kami digantian. Mana nu karasa? Ieu dekul didoakeun. Duit digantian, panyakit didoakeun, isukna jaregjeg. Kuring nanya ka bapa, lamun nu penuh gering kitu? Henteu, da nempona ge jarang. Urang mah nempona gering teh lain-lain kitu. Bejana mana gering? Sabaraha poe? 3 poe. Geus ka dokter, parantos. Beak sabaraha? 300. Ucapan nu pertama kaluar kieu yeuh. Sing kuat, sing sabar, hokeun bae keur diuji. Yuh ah,
Assalamualaikum. Iya, hati nak kumaha pak? Hati jelema gering dikitu-kitu. Cek hati nak kahayang teda karasaun kumanehanana. Akhirnya jatuh teh urang nu gering. Si itu sarua ngalongok dagesageur. Bejana balik ti urang gering. Sabarat poe, tilu poe. Geus ka dokter, parantos. Beak sabaraha, 300. Sarua bahasana. Sing kuat, sing sabar. Ujian. Yuk assalamualaikum. Nah, dagus salager ngadon jogol atau dua nana. Berarti muludan teker urang penting. Deuk mi eling akhlak nabi. Lain sakadar eling karena kalahiran nabi, tapi urang ge deuk eling karena akhlakna Kangjeng. Tilu poin nubieu katurutan. Cing atuh sugan bab rumah tangana, bab rumah tangana. Nabi Muhammad wangsul ti masjid, nyanak teko nyalira, ngaleut nyalira. Siti Khadijah nyamperkeun, ngegebeg bebeakan. Ya Rasul, benu ka abdi nepi ka teu miwarang jisim abdi, tai mah keur ibu. Cing ibu, lamun salaki nyokot teko sorangan, ninyuh cai sorangan, nyeun nasi goreng sorangan, ibu eudeuk ngegebeg jiga Siti Khadijah. Atuh lamun kitu mah kabeh teu katurutan. Kang keur naon ngagoreng sangu kumaha cek ibu sakalian keur duaan parah. Siti Khadijah kunaon hayang dititah nabi, sabab Siti Khadijah paham surga di balik perintah suami. Jadi Siti Khadijah mah hayang dititah, ari ibu mah mumul dititah. Istri soleh kajeun keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Abdi keur ngomongkeun istri soleh, lain keur ngomongkeun ibu. Istri soleh keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas. Talamun ieu mah keur buringas dititah ngadak-ngadak tunuh. Kamana bade kulem, naha tunuh, wios lamun kami miwarang buringas langsung, manga. Ibu deuk sare, ditanya ku salaki, rek ka mana? Juga hawak. Sare atuh waya kieu jam 09.30 ngebecos kene kana TV. Anger listrik pareuma urang deui ngosian. Deuk naon? Cing pangnyuhkeun kopi ku sorangan e belana. Matak muludan teh papenting keur urang. Deuk mengenang akhlak nabi di berbagai hal. Nabi adalah khalifah. Kumaha mimpin nabi umat jadi narurut? Ternyata nabi nurutna, umat nurut ka Kangjeng nabina. Lantaran contoh lain pidato. Kunaon rakyat tenurut ka urang? Lantaran urang mah bisa jadi karek pidato eueuh contoh. Mun Pak RW ngajak gotong royong, kudu Pak RW nu pangheulana geus gotong royong. Hayu urang jomseh, hayu urang jomseh, Pak RW teh geus di jalan. Apan urang mah sakapeung jomseh, jomseh. Ka mana RW-na? Ekeureup luh heula. Di dieu, Pak. Nilai anu moal digugu batur teh ternyata lain pidato, tapi nu bakal digugu ku batur adalah contoh. Katurutan ibu, cing atuh nu terakhir sugan. Cek nabi, engke di akhirat bakal aya jalma nu deket jeung kami, ibarat curug jeung jajangkung. Saha eta ya Rasul? Jalma nu nyaah ka budak yatim. Cing ladang muludan teh, urang perhatikeun yatim. Da enteng hayang naikkeun darajat yatim demi Allah babari. Cek Pak Kades, aya sabariji yatim, aya 15. Cek Pak Kades, 5 kukuring disakolakeun, titipkeun ka sakolana, biayaan sapuratina, bejakeun ka kepala sakolahna. Yen ieu budak yatim teh bapa angkatna seorang kades, maka yatim moal dibuli, yatim moal dihina, yatim moal diledek. Naha bapa angkatna seorang kades? Lol deui, cek MUI. Abdi 5 cek MUI teh disakolakeun ku MUI, dibiayaan ku MUI, disaragaman ku MUI, budak yatim moal dihina, budak yatim moal dibuli. Naha bapa angkatna seorang MUI? Lol deui sim kuring 20. Panglobana kades 5, MUI 5, abdi moal 20. Naha bet 20? Apan judulna ge ngalamun? Aing ngalamun mah bebas deuk 70 oge. Dar ku abdi disakolakeun 20. Budak yatim moal dihina, budak yatim moal dibuli, budak yatim moal diledek. Naha bapa angkatna seorang nanagerhana?
paingan zaman Nabi yatim jadi sahabat paling satia, paling satuhu lantaran Nabi jadi solusi ke anak yatim. Poe ayeuna muludan mineng tapi naha yatim di arah rantep. Bener. Tina lima nubil ayah sugan nyangsang hiji di awak urang. Maka hakikatna ieu muludan karek samet wawuh kana lahirna Nabi can apal kumaha cara migawe sanggeus Nabi lahir ke alam dunia. Bener ibu. Jadi beres ti eta aya pigaweun ngakurkeun diri jeung eta. Tah tinggal ngetes, heuh kitu geus aya mah keur ustad mah dibikeun. Terus rek dibagikeun ka budak yatim. Apan geus apal jawabanana? Tong kitu. Jadi anger pak urang mah karek bisa nyarita, karek bisa pidato dibawa kana contoh mah santang tuh. Jadi bapak jeung kuring, ibu jeung kuring, nasib sarua. Penting urang muludan deuk mengenang akhlak Nabi. Penting urang muludan deuk noong pagawean Nabi anu susuganan beres muludan sasieureun sabeunjeureun bisa dicontoh ku urang. Paingan atau ayat Quran ngaabadikeun laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Tah moal katurutan teh paingan ayat Allah nekenkeun kitu da memang akhlak Nabi moal katuturkeun ku urang kabeh. Sim kuring masih kena ayahan cagarapeun masih daerah Majalengka. Moga-moga bapak ibu sararehat, bapak kades paranja panjang yuswa, pala putu putrana sing soleh tur solihah, bapak ustad, bapak kiai, bapak ajengan wa ayah di tempat sing berkah ilmuna, sing paranjang yuswa na, sing manfaatina segala rupa aktivitas na. Atau ibu oge bapak sing arageng milik, sing para kerjeki, sing diaping, dijaring, dijaga, miwa diriksa. Sim kuring ge sing panjang yuswa, sim kuring oge sing leah mana, sim kuring oge sing istiqomah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu nu ngapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun nu ninggalih nu dipamri hampura anu katedak luhur saur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana MC?